Ari ka imah batur maca salam, ari ka imah sorangan tara. Balik gawe teh kopi atuh kopi. Nu panas kopina nu panas. Panas teuing iraha diinumna. Coba majikan teh aing gablek salaki kieu-kieu teuing Gusti. Hayang panas tiis lain ngopi sia na kulkas. Karunya pamajikanna teh nya sentakan wae. Kuduna mah atuh balik ti masigi teh. Assalamualaikum, dibuka ku istrina, waalaikumsalam. Cium tangan ka salaki teh. Osok kitu. Saya mah cium tangan teh sakali we sataun lebaran. Mit amit aing aing nyeun dosa unggal poe. Ari sasalaman sataun sakali eta ge.